warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, bagaikan Mang Barna ye, nepangan mitra dangu deui, urang adongeng deui mitra. Carita nu kamari mah parantos rengse, anu dikarangku kileuksa. Ayeuna mah urang ngaguar carita anu anyar gitu nya, tapi carita mah carita heubeul. Itu imam mulangkeun ka tineung we mitra. Urang selang heula mitra ku pangarang anu sanes. Itu supados henteu giung deuing upami teh mah. Lumpat deui kakileuksa, lumpat deui kakileuksa. Ayeuna urang selang heula ku pangarang anu kantos janten penyiar di Radio Lita FM ieu. Lami sasarengan sareng Mang. Namun ayeuna parantos ngantunkeun. Saha mitra? Mang Wahyu Adam. Anjeunna mah gaduh kaparigelan saja bina ngadongeng teh oge ngarang. Sareng Mang mah mung mangaoskeun wungkul. Mang dongengkeun wungkul, ngarang mah teu tiasa. Mitra dangu carita anu bade digarap ku Mang karangan almarhum Mang Wahyu Adam deh, kalayan judul Purnama. Sakali deui carita anu bade diguar ku Mang Barna ngawitan dinten ayeuna karangan Mang Wahyu Adam almarhum kalayan judul Purnama. Supados ulah seueur teu nyangkolong kana waktos, urang kawitan wae mitra. Bismillahirrahmanirrahim. Sok kabarayun sadayana. Sampurasun mitra, wilujeng manco di channel resmi mitra dongeng Mang Barna. Kade hilap jempol sareng subscribe-na supados channel ieu langkung lanjeur mitra. Supados dongeng ti kesepuhan tiasa dipedar sadayana. Komplit mitra. Mangga wilujeng manco. Mitra kaum dangu, kacaturkeun wanci bada isa ditepas hiji imah panggung anu pernahna di sisi gunung ditutugan Gunung Tangkuban Parahu. Aya hiji lalaki keur anak kaksila sok sanajan tagogna bangun teneng ludeng, tapi tetela teu bisa nyumputkeun rasa ajrih kasepuh anu keur disanghareupan ku manehna. Umur eta nonoman teh kakara nincak lilikuran, tapi can ngaleuwihan lima likur. Awakna jangkung, bang-bang buukna hideung ombak banyu. Tetela hiji lalaki raspati, alus rupa hadewanda. Ari nuker disanghareupanana, hiji sepuh teureuh kiai. Pamenteuna bersih tandaning tara alat kasiram ku cai wudu. Rambutna anu ngeplak bodas dibungkus ku sorban bodas. Saliwatan mah sisi sorban anu numpang dina rambutna teu katara da sarua bodasna, sarua bersihna. Dina luhur bibir kulimis taya bulu kumis salamar-lamar acan. Sedeng dina gado ngarumai janggot panjang semet dada, sarua bodasna. Tur semunu herang lantaran hade ngurus. Soksana ajan pakulitan geus pedot disoro ku umur, tapi pipina teu kemong sabab waosna teh masih keneh beres. Acan pung laki jiji acan. Heuteu rek beres kumaha da puguh hade pangome. Sabab saban poe tara alat dikosok ku susur bawa ti Mekah. Eta kisepuh teh calik dina luhur kulit me. Mayunan ciherang dina gelas bersih. Saumurna tara ngeresakeun ngaleuci kopi atawa cai anu dicampuran ku zat sejen.
Komo lamun aya nama ku zat kimia tara. Teu boleh kitu we ciherang. Torojo ganti cinyusu di hulu watan tongohin lemur Jayagiri. Eta sepuh teta yalian. Kiai Japar Sidik. Guru na eta nanoman Raspati jeung sakabeh santri anu maguron di pasantren Jayagiri. Kiai sepuh teh goh-goy micin rasa getek dina tikoro. Ari socana neuteup antep ka muridna. Sorot socana seukeut lir anu nemus jajandung. Cirining hiji sepuh anu luhur wibawana. Dina manahna nyangkaru kerasa bungah ninggal muridna geus mibanda wanda gagah tur sawawa. Reueus lantaran elmu anu diketurukeun teh teu sulaya tina harepan. Salawasna tuhu kana piwuruk calakan dina nyerepkeun elmu nu dilungsurkeun ku Ki Guru. Sok sanajan kiai sepuh manahna teger kasebutna luhur elmu panemu jembar pamake legok tapak genteng kadek. Tapi munguhing sifat manusia mamual oleh kurasa papasangan. Sedih jeung bungah. Harita oge bisa gigirin bungah, teh. Aya oge rasa sedih sabab murid kakasih bakal ninggalkeun pasantren Jayagiri. Kalayan sora anu alon tur pikaajlihun. Kiai Japar Sidik pok nyarios. Punah mah anak ini. Abdi mama, walon kisandri beki mano we nemongkin ajri. We iya ngahaja mama aja. Hayang panggih jeung hidup. Nyeh dah. Maksud deh rek ayah bicari daun. Sumangga mama. Sadaya pihatur mama tangtos ku abdi diregepkeun pisan. Ceuki santri nu katelah purnama. Syukur syukur. Ieu geura regepkeun. Heuh nepi kadenget. Ieu hidup teh geus aya 7 taun mah santren. Di pasantren Jayagiri teh. Ari anu ka Bandungan ku mama. Dina sajeroning aya di dieu hidep teh kaitung daya cawadeunan. Kana ngulik elmu panemu. Ngoreh jampe pamake. Ih, teu waleh-waleh. Junun jeung jucung. Kana pangarti teu waleh surti jeung nastiti. Eta teh cirining uteuk hidep enjer. Jiwa hidep kuat, awak hidep nya sehat. Ceuk Kiai Japar muji bari mesem. Ari purnama dipuji kitu ku guruna teh lain bekah liang irung. Tapi kalah beki isin we ku guru. Sirahna ngeluk nyumputkeun beungeut anu rei bareureum. Mama, sagala rupi nu disaurkeun ku mama wangsul deui kadampal salira. Margi rumaos nalika ngawitan dongkap ka dieu mah. Diri abdi teh tuna sareng laib. Naon atuh nu dipigaduh ku jisim abdi teu aya sanes. Mangrupi citresna kanya ah mama nu taya wates wangena ka jisim abdi. Nya syukur ari boga rasa tu mari mama. Eda deh cirining hidup hiji lalaki Raspati. Lain bae Raspati dina rupa jeung wanda tapi Raspati ati sanubari.
Tak iya maksud mama aja. Kulantaran cek pangrasa mama. Hidup tegis cukup ku ilmu panemu jampe pamake. Boh ilmu dunia, boh ilmu akhirat, boh di mana, boh di dulur pilancekan siapa guron. Ayo na cunu kana waktu ningang kana mangsa. Hidup terdek dijurungkan mulang gumama de. Sanya na lain teh hayang buru-buru ngajurungkan sakumaha kahayang hidup. Dagening. Ari kahayang hidup mati bulan untuk kangkene gege sayang ini ti dia telin. Tapi apan gumama teh can dibikeun. Lantaran can nepi kana waktuna nu sampurna. Dah ayeuna majung bae, mama teh moal ngahalangan. Ngan kahade mama hayang mere pepeling saeudi. Lamun geus lunta di dieu sing bisa ngajaga diri. Sing bisa ngamangpaatkeun sagala ilmu beunang masantren. Ulah salah ngalalapkeunana deui bisi melengkung bekas nyalahan. Malah ulah dipake adigung-adiguna. Jauhkeun dina rasa dirah yang kapuji ku batur. Sebab ari sakabeh puji malain keur urang tapi keur Allah Subhanahu wa taala. Ada upamana lamun diparengkeun hidup jadi ajengan atawa jadi dai. Kudu merele nyaridana. Kudu puguh entep syeureuhna aku syuk basa na. Ulah sagala rupa dicaritakeun napon ngan saukur hayang narik nu ngadengekeun. Bari jeung hayang kapuji salian teh bisa dakwah teh bisa nyanyi. Nurutan penyanyi si itu, nurutan penyanyi si ieu. Keur dakwah der nyanyi heula. Sedengkeun siar agama na mengpar tina tujuan. Tah hal ieu teh kudu disinggahan. Atupun kitu deui dina soal ngamangpaatkeun ilmu lahir. Ulah abong kena hidup uyub ku juru silat. Hayo tuluy hayang ngajajal unga jago. Meres kanu leutik ari sabab manusia mah eueuh nu jago eueuh. Eueuh nu salawasna digjaya kadigjayaan nu sampurna. Eueuh nu salawasna digjaya kadigjayaanana. Lantaran nu sampurna mah anging ayana di Allah Subhanahu wa taala. Ulah hayang jadi jago sabab tangdu bakal aya anu ngajajagoanan deui. Urang mah kudu ngalap ilmu pare. Beuki eusi teh malah beuki tunggul. Lamun urang boga leuwih ti batur. Eta kaleuwihan teh mangpaatkeun pikeun nulung kanu butuh. Nalang kanu susah sing inget. Budi akal teh lantaran di papada jalma. Kukitu nah hidup kudu akur ka papada jalma. Sabab menguhing jeuk Islam. Sakabeh muslim teh dulur petkuhinis. Lianti kitu hidup teh kudunya ahjeng hormat ka inung bapa. Sabab sing inget. Moal aya urang lamun eueuh inung bapa. Allah Subhanahu wa taala bakal ngabenduan kasing sahaja lama nu ngaraheutkeun kana hate inung bapana. Tah ku kitu na brak teu mangpaatkeun ilmu ti mama teh keur kamaslahatan nu jadi inung bapa. Pikeun kamaslahatan bapada umat. Samalah keur kapentingan masyarakat, nagara jeung agama. Kitu Ceuk Kiai Jafar Sidik mapatahan kalayan panjang lebar. Sajroning ngaregepkeun nasihat guruna,
purnama ungek-ungekan kalayan Darya. Umaha kaharti gajep. Kentenan kahartos pisan, Mama. Syukur ariku hidup. Geus kaharti mah. Eta teh cirining hidup teh geus moal matak pika melangin, Mama. Aduh kukiduna. Berapoy isuk geramiang kasyarakan. Mulang ke Banjar Karang Pamidangan baktikeun sakabeh elmu beunang masandren di Jayagiri teh. Pikeun kamangpaatan lemah cai urang. Sing hormati lawat kana jadi inung bapa. Kitu ceuk Kiai Japar. Pokdei-pokdei ngingetan sangkan purnama, ulah poho kudu hormat kakolot. Duh Mama, abdi teh teu kinten nganuhunkeunana kana sagala rupi piwejang sareng elmu nu parantos dipasihkeun ku Mama Kajis Im Abdi. Sasatna abdi teh beurat nyuhun beurat nanggung, beurat kangge narimakeunana kaliti eta. Leres pisan abdi teh parantos sono ka pun bapa sareng pun biang, meni parantos asa sagok-gokeun wae dipayuneun dina lantaran parantos lawas ti lawas teu tepang sareng anjeunna. Sakali deui abdi nganuhunkeun rehna Mama parantos luntur galih kersa ngawidian jisim abdi wangsul ka lembur. Atuh teu hilap jisim abdi bade neda dihapunten tina samudaya kalepatan lahir sareng batin Mama. Ceuk purnama bari gabrug ngarontok kana lahunan guruna. Tuluy nyegruk ceurik tina lantaran kagagas rek pisah jeung guru nu sakitu mikanya ah ka dirina. Geus. Teu kudu dipake sedih, da geus takdir alam kudu aya hukum papasangan. Aya pangih, aya pisah. Aya beurang, aya beujing. Dah ayeuna hidup kudu paturay jeung Mama da bohongan. Make dipangihkeun. Lamun teu panggih mah urang jeung moal kudu papisah. Wayahna sing geuleuh hate. Ulah dipake ceurik ngewa da hidup maralaki. Ceuk Kiai Japar bari nyengkatkeun sirah muridna. Atuh purnama geuwat nyusutan cipanon ku saputangan. Malah jerojoi rasa era kuki guru. Bet nemongkeun kahengkeran hate nak rek pisah sakitu bae make kudu ciri. Tapi danya kitu ari kasebutna manusia mah. Sakumaha ceuk Kiai Japar tadi. Moal weleh kena ku hukum papasangan. Aya bungah aya sedih. Ponnya kitu deui purnama nu kasebutna murid utama. Tapi tetep manehna teh manusia. Dina hiji waktu tangtu bakal katemong kahengkeranana. Hapunten Mama. Abdi teh mah selali kana tamah wadi Mama. Keun bae. Da ayeuna lamun hidep mulang. Kah, deh ulah tutumpakan. Wayah nabai kudu lempang. Kahiji atuh hitung-hitung olahraga. Kaduana Mama teh hayang nyoba kakuatan hidup. Lahirna boh batina. Sabab engke dina sajeroning lalampahan deh. Bakal pinangih jeung rupa-rupa pangalaman. Aduh, sahanunya,
Hidup teh mere pitulung ka batur. Ku pangalaman hidup. Da eda deh urang mah ulah pamri hayang buruh. Sing inget. Sabab ari nu kasebut buruh jeung upah nu sampurna mah. Daya lian pahala jeung ganjaran di Allah Subhanahu wa ta'ala. Ganjaran nu utama nyaeta rasa bahagia. Tah hidup teh sing boga rasa bahagia. Lamun dia mah dibarenggeun, urang mere tulung tinulungan kanu butuh nalang kanu susah. Rasa bahagia nu sampurna lain diukur ku gede leutikna buruh. Tapi karidoan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ridho Allah, ridho hati urang. Insya Allah hidup salawasna deh bakal aya dina panang dayungan anjeuna. Panang dayungan di Allah bakal ngalanjarkeun nyaringna pikir. Dengdermna hade. Naon anu dimaksud nyaringna pikir? Nya eda pikiran urang teh bakal tetep bisa ngabedakeun mana nu bener mana nu salah. Mana nu haram, mana nu halal. Mana nog nu hade jeung nog anu kacingcalang. Kukidunya. Lamun dia mah dibarenggeun. Mangih basualan moal aya nu dianggap berat. Lantaran geus nyaho mana nu bener, mana nu salah dia. Dah gampang bisa eda ade mutus genana. Ari anu dimaksud deng derem hade. Nya eda akibatina pikir urang salawasna nyaring. Dah tu bakal percaya ka diri. Hade salawasna bakal deng derem. Juk bari basana mau ngamuk gajah meda, moal teu disanghareupan. Lantaran naon? Eta-eta. Lantaran percaya ka diri. Moal ningnang, moal salembang. Sabab eueuh deui nu dipake ningnang jeung salembang mah iwadi ngarumpak larangan Allah. Jadi salawasna hati-hati tapi lain hati-hati anu kaleuwihi. Leres kartos pisan mama. Ari hati-hati nu kaleuwihi. Nya eta nu sagala sieun memeh prak. Andukna moal nyaho kanu bener. Kitu ceuk Kiai Jafar. Mapatahan kalawan panjang lebar nyariosna ancad lair. Mun gunung ngadangukeun teu resep manyebatna teh cenah lebay. Mang Barna mah ngadongengna teh cenah lebay cenah kitu. Henteu jiga pendongeng si Anu cenah kitu. Buharanya. Janten Kiai Jafar teh dina nyariosna anca tur lemah lemut sanes lebaynya. Atu purnama ngeluk tungkul ngargepkin bangun anu ajrih. Begi karasa nyarep nana sehat ingkang guru ete. Da ayu nagi purnama. Mama de lain te percaya ka hidup tapi eubeuh salah na. Lamun dea mah pangabisa hidup rek dijajal heula ku mama de. Nahnya bakal ngajaga diri hidup tegis ngejuhnya. Ceuk Kiai Jafar bari mesem. Cacap nyarios senangan gajelang weki guru teh luncat ngajaul kaluhur. Bangun anu hampangun pisan. Teka ciring udar sila. Nah itu padahal luncatnya teh ngagentak dina waktu suku nikel dipake sila teh lain pegawaian babari aduh eta teh.
Saluheung lamun ngan ukur luncat unggul da ieu mah sampeanana teh bari ngejet atuh milepas dampal suku ngaheumat kana beungeut purnama anu keur tungkul. Tapi kawan tu purnama geus asa kalatihan. Kalawan gerak anu kesitnaker sirahna jol ngelok atuh hiuk. Dampal sampean Kiai Japar ngahiuk luhureun punuk manibang barahan. Koreja jeleng purnama luncat kaburuan lir ibarat simeut batu ngabetrikeun sukuna ngadorong awakna ngalayang bangun anu hampang. Teu wudu. Hate purnama ngalenyap sabab teu nyangka bakal ditarajang ku guruna kalawan gerakan nu sakitu gancangna. Cirining metakeun jurus nu sampurna. Cre. Suku purnama teh nincak di koto, nincak buruan. Barakata Kiai Japar gumujeng atuh bangun anu buah nager. Lah pikiran hidup deh. Salawasna nyaring. Teu beunang dibongohan kitu bae geuning. Jajakan lamun teu nyaring. Tangtu bieu teh sirah deh bakal beunang diheumat ku dampal suku mama. Lamun hidup aji adi moal beunang dibongohan ku batur. Contohna we bieu jeung mama. Pasal nyaho jelema nu keur disanghareupan ku urang diboga maksud goreng ka awak urang. Duh, hatur nuhun mama. Panguji ti mama. Estu matak namihan percantena diri. Ceuk purnama hatena bungah ngadenge pamuji ti guruna. Tapi karek oge cacap omonganana geus ceak deui ki guru teh narajang. Bari ngaheumatkeun peureupna. Sok sanajan kasebutna peureup aki-aki, tapi tetela masih keneh keker jeung cangker. Cacakan lamun harita purnama teu rikat ngelokeus tangtu kana ngagejrot bijil getih. Getihna ge pastina getih kental da puguh dipeupeuhkeun kana cukang irung pisan. Gagal panarajang nu kahiji disusul deui ku panarajang nu kadua. Ayeuna mah ngagunakeun tajongan suku. Ngaheumat kana lebah kekemplong. Purnama rikat luncat dua lengkah ka tukang karek oge ajeg dampal suku duarana napak tahneuh peureup ki guru ngajojo kana kulu angen. Purnama nyangigirkeun awakna ka kenca. Peureup ki guru dibetot deui saparapatna. Sok diheumatkeun ka gigir maksudna rek ngabalik bandungkeun kana dada anu miring ka kenca. Purnama rikat ngajleng ka tukang bari ngagenyotkeun sukuna jleng ngajaul ka luhur. Sirahna mah meh andal kana dahan tangkal ranu atuh nu aya tukangeunana. Tandaning elmu ngajaul purnama teh geus sampurna. Waktu awakna turun deui, sukuna teh diheumatkeun kana beungeut guruna. Ceuk panyangkana tangtu guruna teh bakal rikat ngagiwar. Da puguh jurus eta teh pamere guruna keneh aduh. Pilaku nu mere elmu na make bisa kapalingan tapi purnama kacida ruas. Sabab waktu dampa sukuna geus deukeut kana careham, ki guru teu obah saeutik oge geus kacipta harita keneh. Careham Kiai Guru teh moal henteu pasiksa kaduh. Purnama teu kaburu metot deui sukuna jedak nanggal pisan kana careham. Akibatna luar biasa. Lain gado ki guru nu nyengsol. Tapi suku purnama teu beda najong batu. Jeger kernyet lir anu nyetrum kana hulu angin beureus jeung nyeri sumarambah tina mimiti ramo suku nepi kana hulu angin. Aduh, purnama teu sadar tina kulantaran reuwas jeung nyeri. Jejeg awakna jumarik jeung mundur sababara lengkah bari ingkud-ingkudan. Ditempolkeun ku Kiai Japar Sidik bari gumujeng. Jamak, jamak, nyeri sakitu mah jalu. Tejela, hidup tegus bisa nyerap sakabeh ilmu ti mama. Kaciri dina gerakanana sakitu rikat jeung kesitna.
ngalampura wae bieu teh mama teh idung-idung ngelingan. Yen guru mah tetep aya di saluhureun murid elmuna deh. Ceuk Kiai Fajar nyariosna dibarengan ku banyol. Hapunten mama. Nyisim abdi parantos kumawantun camplak kana janten sepuh. Ih, ari lajihan mah kudu dianggapnya. Supaya lamun derepat delak asa dina latihan. Jadi kana hade urang leuwih ludeung. Awas yeuh. Kiai Fajar ngadadak ngaheumbatkeun dampal leungeun anu meber rek ngarah careham Purnama. Purnama rekat ngagiwar bari ngadengdekeun awakna make ulin sahbanar, kalawak awakna teu rangeum. Maksudna mah dijungjungkeun tuluy dibalangkeun. Tapi awak Purnama kawas anu leueur, lir belut putih. Bolonyon awakna teh leso tina pangrangeum Ki Guru. Malah bari sakilat nejeh kana kekemplong Ki Guru. Kiai Fajar ngajenghok ruas. Ngan teu we ari nyeri malantaran anjeunna mah kagungan aji ilang rasa. Anu paedahna keur nyingkahan rasa nyeri lamun beunang katimpah ku lawan. Awak Ki Guru nyolontod disusut tepi ka Purnama geuwat. Awak Ki Guru rek nyolontod disusut tapi ku Purnama geuwat diboro deui. Kerewak cangkengna ditewak atuh salamet teu tulus disusut kana taneuh garing ngan oroka aya. Ki Guru sakilat malikan sikuna ngahanca kana hulu angen. Hak Purnama ayeuna mah nu ngajenghok ruas pacampur jeung nyeri. Dayak-dag jumari jeug sababaraha lengkah ka tukang beungeutna ngadadak sepak. Rasa seueul tina hulu angen tuluy nyaksrak sakujur awak. Cik mama ge kudu aji-aji lamun keur tarung ulawa ka joro-joi boga rasa karunya ka musuh sabab ngaranna oge musuh dang du bakal neangan bongoh urang hidup kakarang ngahampura ka musuh lamun musuh geus teu walakaya kalawan manehna sanuk-sanuk menda dihampura. Sabab sabisa-bisa mah ulah nepi ka mateni lawan. Soal umur yeuh lain urang nu boga tapi Allah nu kagungan. Hidup diwenangkeun mateni musuh lamun geus dedela leuweuh deui jalan pikeun nyalametkeun diri. Ceuk Kiai Fajar bari nyamperkeun tetegaeun nampo murid ka meumeut ngajeng jehe bari nyekalan hulu angenna. Munanana Purnama atau ditiup tilu kali. Gap angenna dirampak bari diteueulkeun saeutik. Teu sakara-kara. Rasa seueul jeung lieur teh ngadadak leungit. Awakna karasa seger deui ret Purnama ka guruna kalayan hate beuki ajrih. Sabab tetela sanajan kumaha oge guruna teh masih keneh boga elmu jeung pangabisa nu leuwih ti manehna. Jamak. Jamak sakitu mah jalu. Engke mah jaga. Lamun hidup jauh di mama. Dang du bakal ngalaman nu leuwih di kidu. Jeuk bang rasa mama. Hidup teh geus boga bekal ilmu anu cukup. Ngan kari mama rek mere jurus pamungkas. Anu ieu mah nurunkeunana teh kudu make ilmu batin.
Ngaja gerah sing deket. Syok berem syakudeng. Cek Kiai Japar bari nitah purnama anak kak sila bari si dakep sinuku tunggal. Kiai Jafar gagara nyeman mapatkin ajian. Dipungkas kuniup dei mun-munan muridna. Cok, gerak benjak jung nangjung. Cek Kiai Jafar miwarang nangdung ka muridna. Dah nubia diturunkan. Ku ilmu batin te jurus pamungkas edak de. Samemeh naku mama ta can gungsi diturun. Cok sana jan ka anak mama sorangan oge. Tapi alika hidup mah dibikun. Sabab mama te geus percaya ngan ka hade. Ulah sambarangan ngagunakeunana. Sabab gede bahlana. Oh, tong boro musuh. Ngan sya urang. Dalah musuh 10 orang oge moal burung kaungkulan. Numadak lamun teu perlu-perlu teh mah ulah. Ulah kumaha ningaluarkeun. Bisi karageteun batur teh mah nya cenah ku sya urang bisa mang puluh-puluh ere. Duh. Bisi kageteun. Bisi carupet pamikiranana. Bahaya jelema teh nu cupet kitu. Jeung ulah poho dina waktu ngagunakeunana. Hidup teh kudu inget ka indung bapa jeung ka mama. Sumawona ka Allah Ta'ala. Maksudna lamun hidup kapaksa ngagunakeun ieu jurus babungkas. Harjina kudu menta idin di mandena. Sabab akibatna lamun teu ngalantarankeun batur deh paragat nyawa tang tu bakal tanpa daksa. Ceuk Kiai Jafar nu teu waleh mapatahan. Kartos pisan mama. Nanging perkawis ngagunakeun ieu jurus. Anu kasabatna jurus pamungkas. Kumaha carana mama? Margi geuning ku mama teu acan dicontogeun. Ceuk Purnama hayang leuwih jelas. Ah. Ya kudu dibere contoh. Sabab kabeh gerakan hidup bakal metak ku sorangan. Asal dina prak ngagunakeunana kudu nyambat ka inung bapa, ka mama jeung ka Allah. Sabab jurus pamungkas nu ieu teh bakal pasti menta korban. Lamun teu nyawa tangtu tanpa daksa. Gerak prak beureum. Sambat nuku mama biar diomongkan. Cek Kiai Jafar bari mesem. Kusabab panasaran hayang nyaho. Kumaha prakna eta jurus pamungkas. Purnama terup perum tului lalemutanana nyamat-nyamat. Inung bapak. Guru jeung nu ngayuga. Tetela barang berai deui panuna bentak. Purnama ujug-ujug metak dina gerakan jurus. Nu can dipibanda ku manehna. Gerakanana kacida kesitna. Medekat tempo ku panon bolos terong awakna muter bari acereng-acerengan ka kenca jeung ka katuhu. Beulesat ngajaul ka luhur bari ngacumpalik tilu kali. Cere. Sukuna napak deui kana taneuh. Tapi ngan ukur neuleukeun dampal suku ti dinya mah ngajaul deui. Leuwih luhur batan tadi. Cere. Kana dahan tangkal randu nu aya di sisi buruan. Barang Purnama geus ngajanteng dina dahan randu. Kiai Jafar dongko nyokot batu segede peureup tilu kali. Da kalawan gerakan anu kilat atuh belawar batu teh dibaledogeun. Nu kahiji dilalempeng kana tuur. Nu kadua ditujukeun kana hulu angen. Nu katilu dipake ngarah cukang irung. Mangkaning dibarengan ku elmu tanaga batin. Lamun kena tegis moal salah deui atuh midra. Akibatna teh bakal pohara. Batu nu kena kana tuur bakal ngalantarankeun lumpuh. Batu nu kena kana hulu angin bakal ngalantarankeun bencar jajantung.
Nekena kana cukang irung geus tangtu bakal ngabencarkeun sirah. Tapi hiji oge eueuh anu kina. Waktu batu nu kahiji geus deket kana tuur purnama ngan ukur ngagilekeun sukuna saeutik, plos batu teh ngan ukur ngaliwat tuluy milepas kana dahan tangkal kadu anu pernahna teu jauh tina tangkal ranu. Dorok-dok eta dahan teh ngadorok-dok beungas saharita lir nu ditigas ku bedog seukeut. Ngan bedana, lamun ditigas ku bedog mah tangtu tapakna bakal rata, tapi ieu mah tungtung dahan nu napel keneh dina tangkalna jeung tungtung dahan nu ragrag teh bubuk mancawura. Waktu batu nu kadua nyamer kana hulu angin, awak purnama ngadadak ngalagedai ka tukang. Sirahna teh melenting kanap. Persis aya dina sela-sela tuhur. Atuh sok sanajan awakna keur ngalagedai ka tukang nepi ka mites, tapi panon tetep awas nempo ka guruna. Batu nu kadua teh milepas kurang leuwih sasenti tina luhurin bujal. Siet milepas keuna kana buah kadu. Mani bencar saharita atuh. Da eta mah nu matak reuas kacida mah eta dina waktu beungeut purnama aya dina sela-sela tuur. Karek oge ngelol geus dipapag banten ku batu nu katilu. Ngan ukur sakiceup antarena purnama rikat ngabetot deui sirahna ka luhur, plos batu nu katilu teh moncor dina sela-sela tuur. Belesat batu teh melepaskeuna kana kalapa samangar. Akibatna luar biasa aduh. Kalapa samangar ancur kabeh mancawura sageung. Ril batu ningang keni. Padahal buah kalapa mah nya teu asnya liat da puguh dipungkus ku tapas nanya. Sanggeus ngagiwarkeun panarajang guru. Purnama ngajaul deui ka luhur. Awakna jujumpalikan sababaraha kali celek sukuna nincak tan. Cakaga Kiai Japar nyakakak bangun anu bungah naker. Nyaksian ki murid bisa nyerepkin elmu. Oh, bagja teman, jalu anak mama bagja teman. Jejela. Hilap dia murid mama pangcalakan anak. Dah gitu jurus yang dimaksudku mama aja. Cukudu dicontohan lah. Dah kita mah langsung nyerap kana geti. Kana tulang sungsum. Hati mama berkira-kira. Mua melang mua selembang. Ajurungkan hidup miang di Jaya Giri. Sebab dia terah hidup dia gisboga bekal nak. Boh bekal lahir, boh bekal bajin. Yuh, ayo nama orang ka imah. Sugan amuna geus nyadiakeun keur nyaneut, nyam. Kiai Japar ngaleng muridna. Diajak ka tepas imah. Gek arana kak sila dina amparan samak panan di tepas imah. Tesulaya tina panyangka. Didinya teh geus nyampak teko diisi cinteh ngebul. Lalawuhna mah kitu we seupan cau galek gegetuk sampe weh di awuranku kalapa benang marud. Buah tomat nu galede jeung barireum. Madu asli dina botol kaseneng Kiai Japar. Jagungi. Sagaranya ambak. Kok pula diinggekeun? Da bieu mah latihan teu matak ngesang. Kiai Japar ngisegeun piring nu dieusi lalawu. Hatur nuhun mama. Ditampi atuh. Purnama ngalonggong kana teko cuur nyician bato. Kucing teh ngebul. Atuh suruput, suruput. Ngarot bangun. Itu deui Kiai. Syukur bahagia. Dah gitu.
mitra kaum dangu, sabot keur kitu, keur ngararopi, berai panto tengah imah teh muka. Lol tina lawang aya budak ngora. Anu dedeganana teu beda jeung Purnama ngan umurna rada iseud jeutik. Nya kasebutna teh meureun sahanapeun ti Purnama eta jajaka teh. Tayalian Kandaga putrana Kiai Japar. Harita nyamperkeun lantaran ngadenge Purnama rek ningalkeun padepokan Jayagiri. Mama dupi Kang Purnama teh cios nuli enjing. Cenah nanya kalayan emonggen budi anu ajri karena jadi bapak. Nya bener isukan cenah rek miangna aja. Weh kadu kalinya salaman idung-idung ngawilujengkeun ka nurek ini. Ceuk Kiai Japar bari mesem. Muhun ai Kandaga. Mugi ulah kira-kira ngahapunten rehna akang teh rumaos parentos. Sering nyesahkeun ka salira. Ceuk Purnama bari ngasonggeun leungeun. Maksudna ngajak sasalaman. Tapi memeh patarema leungeun, ana seak teh peureup buleud nyamer kana puceuli. Meh bae teu kapalire ku panon lepuh ka cida ganjangna. Tapi lain oge Purnama nu geus asa kuarah ti Kiai Guru. Lamun kabeunangan ku gerakan leungeun sakitu mah, manehna ngadengdekeun sirahna kagigir. Beureup Kandaga teh nyoloyong ka bawa ku tanagana sorangan. Sikuna disurungkeun ku dampaleungeun Purnama. Atuh awakna kabetot ku tarikan peureupna. Meh bae ti susut kana kusen panto. Kandaga rikat malikeun deui awakna. Seak narajang kana kekemplung Purnama. Dampal suku nu didorong ku tanaga luar biasa nyuruk kana lebah cangkeng. Lamun benang deh gistang tu bakal ngancurkeun buah nengnongna. Cager. Wahara mitra anyagal ka bujeung nengnong. Carita anyar anu dikawitan dinten ayeuna kalayan judul Purnama urang cekapkeun dugi ka dieu heula. Insyaallah enjing urang teraskeun dina seri anu kadua. Nuhun kana perhatosanana, hapunten tina samudayaning kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.